ngajakana. Duh, terus kumaha ieu urang ieu? Nyaho aing ge. Kumaha teh nya? Pasti urang eta yakin nu digebugan. Huh, aing. Dia jeung ngajakana yuk. Sisa uing teangan bae yuk. Ih, aing sieun. Geus hayu moal, lamun Sieun nyamuni aing. bae di Ogah aing ditu. sieun. Hayu yeuh. Hayu yuk. Duh, mahal sih mah. Aing sieun dia. Woi, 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 woi. Woi. Kacang boy. Aing gara-gara si guar kemana eta nya? Geura bae beunang mah. Geura ku aing di podaran eta si guar. Pokona mah lah. Pokona mah. Ayo, ayo geus lah. Batung gua. Geura udah di Kemana eta gar? Belok Pokona mah pokona modar. Modar. Udah kan terus. Woi, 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 woi. Woi, woi, buka woi. Eh, budak kemana nya tadi? Tinggalin bae. Teangkeun bae sok geura. Garong ya badung Bobros aingnya. Woi, si mau geura woi, muni woi. Wih, lan, eh budak. Aduh kenyon mah ieu. Aduh. Terus kumaha ieu? Geus ulah gandeng jadi bela. Kayak orang jalan hadap bae ka dinya tah. Oh, Jadi gandeng. sabari sugan pendak jeung si Imam. Oh, ulah gandeng tin. Waduh, Eh, hid, mending kena si Imam bae yuk. Kalau ya batur, aing sieun kumaha nya? Geus hayu urang tanggung jawab. Oh, saya yuk. Ayo, Ayo, ayo. Tapi lagunan bae kenyahoan kepuhung bae. Modar ge urang. Oh, saya yuk lagunan. Woi, woi, ari budak si eta Sugiono jeung si Jadi ya, mana euy? Nongol nongol kemana bu eta? Udah, iya, he. Kemari dia. Dari ya di balon ninggalin aing bae. Budak dia akan bayawak meureun. Sugiono, woi. Mana dia? Kemana ieu budak? Woi, baradung doang dararia ninggalin bae. Ari dia guling tadi di ditu. Keur naon jeung dia guling Aing seulana busuk dari yang lain ditolongan tadi. Aing ge ditinggalin. Aing tinggalin tuh maling jauh. Maling kalapa budak Di mana itu si Garong? Ya, kemana bawa? Leumpang ka ieu dong keong. Sabar ieu aing. Aing ragang mah di sawah tadi. Eh. Aing katajong komo dia. Haju kumaha bos ieu? Di-share ulah budak ieu. Sia penting eta sampai beak juga aing. Heeh lah eta mah kudu digubrus kana sawah. Ah, geus pendak orang Sumatera yuk geura. Ayo ge, ayo ge. Ayo ayo ayo. Ayo daripada kieu mah. Anak mah dionyon. Bari ngeruyuk di sawah. Aing. Aduh, kolong budak nih. Ninggalin aing anjing. Pendak mah geura bae koin. Kebugan. Woi, eta si Jamsul jeung si Nursid. Woi, kolongo, adi, gede, gede. Woi, Sid, itu si Imam tuh. Saya Oh, tanya yuk. yuk, ayo. Ayo, yuk. Woi, kenapa nih, Mam? Keren, Mam. Aing gede aing ilu urang kepada Oh, bener ya di muni di dieu. Jalan yeuh. Ada tepaeh bagian. Ya, udah lah, sudah gitu. PKJ-nya katonggo teh tadi kebun ka ieu dam. Oh, Masih di be, di be, di be istilahnya. Nyemput lah kayak. Woi, kumaha urang lawan bagi tugas. Siap tuh. Siap, siap ya. Si Budi jeung si Rijal ka baditu. Siap. Si Salud jeung si ieu ka ditu nya. Si eta keur naon jeung si Oh, iya. Urang bae, urang belok. Ayo, aku milu bos. Siap bae. Panggi mah kumaha Ayo, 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 Si Salud ka baditu. Ayo, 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 bede, bede. Ayo, ayo, ayo. Mana ibu? Kemana ibu dah? Main panggi budak. Ganteng. Orang duaan dong tuh dua ya. Orang delapan budak. Paeh dia urang. Kemana ini maling? Woi. Aing keluar sepi. Gara-gara bos, ya, bos. Siaran kalau yuk. Ayo, Kemana coba woi? Ah, budak kemana ini? Rapu di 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 babak. Ka dieu mah dia nyumput ka pare. Jauh teuing ieu, bos. Ampun ya, Bud. Nyawa ya, Jam. Parah ieu. Aduh, aing kalieur. Mau jemang geus ditransfer duit ku budak di Jakarta ya. Dugan malah kemalingan. Kumaha aing duit geus kapake deui. Oh, maling dugan. Oh, nu maling dugan. Kumaha mun laporan budak teh? Oh, ada. Kalau dua orang dia jadi bawaan budak mah duluan kan. Oh, lah budak lu, wae budak lu. Woi, bos. Woi, kumaha nu maling pedak can? Panggih ku kami duaan keur nyamuni. Kami doang duaan doang kami nyar jamaah heula nu keur panggih jeung batur didinya kami. Gitu tadi. Hooh. Oh, geus urang nangguan budak heula tuh. Ari budak can baralik deui kitu. Kamarana? Budak. Can pendak kitu meureun ya. Kumaha ieu, Bud? Da budak can datang-datang bae ya. Ya ya. Jaga. Apa ya? Oh, Urang kumaha, Jal? Kana bos bae urang bae heula. Geus aing ge kitu mah. Kuyang-kuyang kieu. Aing pusing kieu. Terpanggil-panggil. Tuh, si bos tuh, woi. Bos, bos. Woi. Bud, tuh si bos. Bos, si bos. Kumaha ieu? Geus sub, kira ka dieu bae pendak ku budak tah. Ayo urang kepong. Kumaha ieu, Bos ya? Budak panggil can. Kumaha kumaha eta mah ngaran maling ieu tuh urang dialikan bareng-bareng di Atuh bae. geus hayu. Hayu hayu hayu. Ari eta mah. Alikan hayu. Di mana Oi, ieu? Panggih ku aing. Di mana, di mana? Keur nyamuni. Geus hayu teangkeun. Atuh aing duaan dong jeung ieu atuh kumaha aing nangguan darah Geus hayu kubugan ayo. Eta mah loba Kela. Daunan bae urang sih kagak ku budak ya lompatan deui. Oh, ari kitu mah. Jadi intip intip bae intip intip. Ah, geus hayu siap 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 ari kitu mah. Ayo. Geus, siap. Balok teh batu balok tah. Bawa ya aya. Arek sik budak can balik pang, Bos. Nggak sampai. Mana woi? Kan kan. Lewat mana, Bos? Yang enak sih. Mana yuk? Wah, jadi ya di dinya nyamuni nya. Lupa dari dia. Ayo, ayo. Waduh, dia pendak budak. Woi, woi, woi. Woi, woi, woi. Mana tuh, woi? Woi. Woi, woi. Alah dia bonang dia dia lompat tadi. Woi, budak ceklan woi. Woi, budakan bae nu saparona benang keur benang woi, benang woi. Woi, budakan. Oke, budakan, budak tuh. Tan, udagan udah budak ya. Udagan bae Bud supaya benang kabeh urang. Ayo siap geh. Geus benang orang gebugan tah naon tah. Balangkeun teh ka ruyuk. Asyo woi. Iya benang dek kemana dia ha? Asyo aing kamu ya. Aing nyeri ya budak-budak dia. Terus mata aing. Asyo. Aduh. Mantoy, mantoy. Aing ngan tiluan budak doang, aing mah tilu. Mantoy mah. Aing ngan ngantur budak doang. Woi, Bos, benang ya, Bos. Aing mantoy ngilu budak. Benang yo. Woi bos, benang bos, hasil. Iku mah apa ya? Yo. Kumaha ya? Oh, benang mah kami ge ya, kami mah yo. Dia. Oh, geus ceklan bae di dinya kayak ka dinya yo. Eh, Bos, dikumakeun ya, Bos, budak ya. Udah ngelarantul Eta ya. tah nu ngomong nama. Eta nu ngajakan nama. Woi. Tanggung jawab ya. Iya, ngomong nama. Kek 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 sulagane kayak nelpon. Waduh, si Jiong ya. Di Jakarta ya. Halo. Woi. Waduh, hampura ya, kemalingan juga nage. Separa mobil ya ku budak. Ah, iya. Ya nu maling nage beunang ya tiluan ya. Geus kumahakeun tah. Tan tan tonjokan euy. Tonjokan. Oke, oke dikirim deui. Hampura nya. Sia deh ceurik deh. Ya, assalamualaikum. Ceurik ya. Woi, geus saya kubrus.